Adanya sakit dah. Hah? Sakit apa? Tak kabeh jadi wali, tak kabeh jadi ulama teh. Berudak ya kayaknya. Tah. Eyang Sugi eta makana kejawaraan. Dilinga tah. Dilinga jawaraan. Kana kejawaraan. Mata kahanapna teh putrana mangaceng Udin jadi jawara. Mangaceng Amin jadi jawara, Mang Acep Malayu jadi jawara. Termasuk anu awewe tadi lingga Bumpat. Bumpat teh jawara teh. Lamun aya lalaki tiluan nganampuk mau dipeikes we. Gitu. Jadi yang Sugi mah jawara eta mah. Yang soleh mah eta mah kana naonnya? Karomahna luar biasa. Kantos hiji waktu yang soleh gaduh balong ya. Di payunan bumi aya mah baheula teh can aya imah di temok nya panggung dinya aya balong tadi gaduh lauk piaraan bibit. Hiji waktu ketika anjeunna bade ka masjid mungkin di biru itu teh kira-kiranya dari imah apalah ieu mah yang pake ieu mah dari itu katingali lauk aya nu motong dipotong dua potong dua ya dipotong dua gitu sahayu motongnya tahun bangsa atau dipaling benernya ini betul dipaling potong ya wungkul nyari tanya nang genta santri saha dicik pangyamungkeun tah bismillahirrahmanirrahim gerpak hirup deui tah hirup deui tina naon sababna eta teh tina karomah seueur maca mata disebut eyang bismillah itu eyang salat eyang sam naon bismillah we teh mah merek cai bismillahirrahmanirrahim itu teh mah nuna bismillahirrahmanirrahim tutupkeun bismillahirrahmanirrahim bismillah we teh mah haben disebut eyang itu karomahna teh teh. Jadi itu daerah wali gitu ya. Pada kulit munizala mubarakan. Haram. Jadi daerah wali yang bismillah. Mun tadi yang Sugi mah eta makanan naon kejawaraan. Ayang saha? Ayang Sirot Pasatria Al-Huda. Terus seueur deui nya ayang Titi raina ayang rakana ayang eje di balik kitu tah. Katalar Quran tah mah. Kata larkur di mana di Mekah masantren teh di tiga ku si Ali Maliki ngan teu gaduh putra yang titi kata Quran tuh jadi luar biasa kata Quran tah yang paki di dieu eta mah tadi dieu ka dieu eta mah yang paki eta mah sayang paki mah mucikal wa amahnya wa amah wa no'oh wa iming wa yam cara berjamaah iyalah saha emang ajunnya kayak Barudin minyoh bicah mentang bicang eta lagi wali kabeh yo kita ruah tadi ayang paki mah tina kasolehan jauh yang Sugi kejawaraan yang soleh non kasaktian yang pakai bekas solehan kumaha solehan teh soleh we eta mah tarangan nyerikeun boro-boro ka batur ka anaknya naon ka anaknya hormat yang pakai itu jadi mata aja kapungkur cenah gimana aya gamparanana kabar gamparannya cenah senal bola mah teh gamparan namanya apa gamparan teh kelom tapi anu naon
dicapit gamparan dicapit tah nu wani ngalengkah gamparan teh sieun gitu sieun kawalat itu sieun kawalat teh tah yang pake mah eta mah soleh mana soleh teh dongeng sanes dongeng mah riwayat ti bicah ya bicah tarogong di dieu teh pan aya yang ikah teh raina ayang pake teh nikah kayak kamanini aji pulsum tah kaituna kan tarogena sah yang ikah kan yang ikah jadi teh yang sapi teh mah yang sapi kadieuna manini aji pulsum yang ikah itu teras yang jangan kurtubi mah anu kana mah ka masalah dia nah itu teras yang ikah di Garut kan tah nu di dieu teh kabeh tanah yang ikah ieu teh sakuring teh nya disebut sekolah itu ieu tah baheula teh lamun panen sok mere zakat gitu ka keluarga yang pake di dieu teh misalkan kawama wa noo wa iming sabeh dibere zakat ya misalkan kieu cek yang ikah teh ieu kanggo neng iming ieu misalnya 1 sen misalnya 10 sen misalnya 10 ketip misalnya ieu kanggo neng ajun neng ngomong itu dipapai kabeh tah eta duit teh sarua nilaina teh mun urang mah 100 perak mun atau 1000 misalnya sarua nilaina tapi aya yang paki teu wani duit dihijikeun kieu tah ieu mah da ti teh keur amah cenah pisahkeun gitu ieu mah keur iming dieu lagi pisahkeun di dieu parasa nilai ieu mah keur enoh pisahkeun ulah pahili teh cik ata aya akhlak begitu eueuh duit keur anak sarua nilaina ulah naon ulah pahili cik ata akhlak model kumaha eta amanah model kumaha eta waro api kana amanat tinu saha amanat jadi duit ulah pahili we pada asal naon tah eta tina solehna saha aya cek masih cek bicah kene ya lamun anjeunna nuju nganyarios si payun ieu populapuntenna sadayana nu wanikeun kieu we sadayana gitu karena kieu tunggu teu aya naon kieu teu aya jadi hormat ka sepuh-sepuhna oge sarua nah gitu nah jadi luar biasa tah eta teh wali-wali Allah sadayana kabeh tah kitunya sapartos carita biru teh seueur pisan cerita pisan jadi anu menyangkut karomah maksudna nyangkut karomah mau karomah teh naonnya keistimewaan anu diparikeun ku Allah Subhanahu wa taala ka jelema-jelema anu soleh jadi sakali deui barudaknya ieu teh munzalam barokah mudah-mudahan jadi jalma anu berhasil amin yang kata derajat Allah Subhanahu wa taala akhirat amin ya Allah ya rabbal alamin gitu. Terus selintas biru panjang lah apa namanya aya nu nulis teh itu acang itu sah ceng tajul aya buku terus gitu nulis da karomah we karomah ceng tajul nulis tentang biru gitu tain dina pangintenan atuh keur ahli biru sadayana kudu jadi endeung etanya itu tak kudu jadi enteng teh lain kudu agul payung butut syukuran gua karuhun naon jelema-jelema sok gua karuhun wali-wali Allah Subhanahu wa taala jadi kudu jadi pemicu keur urang jadi ngabangun kualitas kehidupan ngabangun kualitas keimanan katakwaan Allah Subhanahu wa taala jadi eta pangintenan perkara-perkara nu menyangkut biru hubungan anaknya jadi ieu mah tempat berkah we ieu mah tempat berkah ti dieu lahirna torekat terus lahirna pejuang-pejuang ti dieu lahirna para ulama eta bagian-bagian tina peran
perang anu disumbangkeun ka negara itu. Ta ayeuna hubunganna jeung naon teh hari santrinya oge peringatan Maulid Nabi Muhammad